Wih, itu tadi mah dengan karunya janji jam sabaraha. Oh, ya geus jam sabaraha, jam 2.30. Aduh, lah, ada tadi ngatosan. Ya, biasa. Mana si Rija, Ja? Rija. Burit teuing. Rija. Si eta geus kebiasaan. Siga limus we luas rel. Ja. Ah, apunten nya ih nampak telepon heula geura alipi bisniseun mah. Eh, babaturan abi ka mana tadinya? Tadi teh geus ti heula si Mang Igo teh. Manggo. Aduh, aing mah anjir teh nyaho rusuh deui. Kela asa kedap ah. Neang heula babaturan ha tukang ah. Coba itu geus eueuh deui wae ka mana jelema. Sarja alah Gusti ieu siga naon siga ieu siga bayi sia teh siga bayi gorila. Iya, Sarja. Ih. Ampun. Kayak aya mobil heula ya hariwang tah. Ah, si eta mah jeung burit deh. Nah, mana sih dari jauh? Maneh hararese. Tingali, cara tadi ngadagoan mobil. Urang di teangan eueuh. Heueuh, pan urang teh asup ka jero sok heula. Cenah. Maneh teh heula. Urang teh asup ka jero. Lain loba ngomong. Maneh teh hararese iklan juga. Ah, aing. Jadi abi geus neang Oh, ka ditu. Geus aya mah kieu we. Hayu urang asup we. Burit teuing, hayu. Tadi. Wah, bae yuk, urang susul yuk. Gering dah lain masalah susul-susul mobil urusan anak kumaha. Bae. Aing